panitia teh kabeli tisu aja. Tapi ayo lapan ke satu sorban di luar perhatian. Hampura panitia lain giliran ayo mah ngabejaan. Atuh dulur lamun aya jelema pagaweana hardolin dahar modal jeung ulin giliran di kita salat teu daek ngaji oge teu daek puasa oge teu daek zakat oge teu daek amasigit oge teu daek maulid oge teu daek nu kitu teh oge tong bari dalam ka aing atuh ikut konsepna. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalaman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a risalatah wa ba'du. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'du alayya wa duni muslimin. Qala Allah ta'ala wa biqawlihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala ta'ala aydan Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya nah ngajaran no patalah si harulang baik teh ngawangkong anu ngoprek HP undur fokus dulu. Coba bareng-bareng si kompak Allah. Nah, mangga aing teh nu ngaji we stres ya bapak-bapak ulang-ulang bae kan didoakeun ye ku kula ye muga-muga bapak-bapak anu ngajawab Allah usahana sing dilancarkeun amin rezekina sing dijembarkeun tapi lamun pulang-pulang teu ngajawab Allah didoakeun muga-muga nyot ulunna sing dibalik amin. Ibu
ibu-ibu ge didoakeun muga-muga nu ngajawab Allah salakina sing balalageun. Tapi lamun bulan-bulan tengah jawab Allah didoakeun muga-muga salakina sing karawin deui. Balikan di barang-barang sing kompak, siap? Siap. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allah. Tak kira juga akibatnya jika gagal fokus itu. Mohon maaf lahir dan batin bunda bukannya jelek jawab Allah, lain goreng nggak jawab Allah pada halus. Cuma nulawih tepat nulawih mantap malah akur jeung pangandika Rasul dan sholawat mah dijawab deui ku sholawat. Coba balikan di barang-barang sing kompak, siap? Siap. Sallallahu alaihi mangga. Ayo ya. Ibu tos ngalah harapan can. Lapar kan ke untuk ulang pada hari lagi ya. Ya yang yuk ulang kita hari ulang kita ulang kita sebenarnya. Jadi buat orang nanya dia sama panitia nadi musuh gua gitu. Hari masa itu laku kita tahun hari kudunan dibilang kita. Dari itu mampu beli paruman sekali cak. Coba lah paruman lah coba. Ayo coba dulu matiin Pak. Hah? Enggak bisa dimatiin. Aduh akal saya. Jadi napoe orang oke jadi silau kan di rumah panon dan ada selalu gitu. Buritin. Cangkep. Bedanya dulu. Jadi percayakan. Tung tengin. Awas ulah. Semua silakan dulu. Balik di barang-barang sing kompak, siap? Siap? Mohon maaf lahir dan batin ayah anda bunda segmen pelagi memang kula lain rek gajah kelalagaan mah. Tapi disimpuri memajak kasadayana nu hadir di tempat-tempatan tabarukan. Ibu bapak mari hadirkan Rasulullah di mata kita, hadirkan Rasulullah di hati kita. Sangkan sadayana mampu khusyuk ketika baca sholawat kakangjeun. Moga-moga ku barokah sholawat nu dibacakeun berjamaah anu kahiji naon rupa hajat jeung maksud urang sing dikabul ku Allah. Amin. Anu kadua barokah sholawat nu dibacakeun berjamaah. Moga-moga jaga di yaumil jaza
urang sadayana sing menangkeun syafaatul utma daripada baginda Nabi Yuna Muhammad. Hargane barang-barang sing kompak, sing khusyuk, sing fokus kaluarkeun suarana demi kacintaan urang ka baginda Nabi. Siap? Siap. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawa
Ya ngomong-ngomong siap ngadengikeun ceramah namun ukur setengah jam siap. Sejam siap. 2 jam. 3 jam. Nepi ka subuh. Nya aing teh wayang golek meureun. Tapi alhamdulillah sepuh masyaallah sanos balik ieu kayanana. Dina ieu kesempatan kaula ngarasakeun bunga anu kagiri-giri bingan mamar watasu tagung Himalaya ageung-ageungan manah kaula dina peuting ayeuna. Anu ngajadikeun kabungah pikeun kaula ningali antusias urang ieu kana ngaji sangat luar biasa. Luar biasa serta kompak kabeh ngajawab tanpa musyawarah ketika saya lontarkan satu pertanyaan. Ternyata orang dia sanggup ngadengikeun pengajian ti kula mulai jam sakieu nepikeun ka subuh. Alhamdulillah. Emang serius siap nepi ka subuh siap? Siap nepi ka subuh siap? Mangga ibu jeung bapak di dieu darariung nepi ka subuh. Da urang paling atuh doakeun bae sepuh je simkuring sing cager sehat amin. Ya Allah ya Rabbal namun ti payun anu puji simkuring ti hormat kersana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, asatid asatidah teristimewa al-mukarram setempat alladzi lam yudkar ismuhu tahliman wa takriman lah. Anu panghapun teu bisa disebutkeun ngaranna hiji-hiji dibilang saurang-saurang anu sami tokoh agama khususna anu aya di wilayah kampung Sirembet. Benar tak? Sirembet. Kampung Sirembet. Benar tak? Mana tuh? Oh, Sirembet gitu. Lain tina kurang doakeun heula ieu para kasepuhan urang sadaya napa? Para kiai, para ajengan, asatid jeung asatidahna muga ku Allah sing dipanjangkeun umurna amin. Sing dicager-bagerkeun lahir batinna. Digampilkeun milik sinareng rezekina. Dibarokahkeun ku Allah ilmuna. Soleh-solehah para putra sinareng putrina. Husnul khotimah dina nalika wafatna. Ya Rabbal oge teu kakantur aparatur pemerintahan minal adnal wilayah ilal a'lal wilayah dikawin bawahan nepikeun ka atasan baik sipil TNI Polri wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik RT RW Bapak Kades sampamina aya teristimewa para panitia penyelenggara PHBI peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini anu puji simkuring sangat dibanggakan muga-muga ku Allah sing ditambah-tambah kabarokahanana amin. Ya Allah ya Rabbal oge teu kakantun dulur urang sadayana anu hempat merbayak sadiki empat-empatan kalayan sadayana ridho lillahi ta'ala ngalengkakeun dua sampeana ngepatkeun dua pandanganna hadir di ieu majelis Allah tujuan daya sanes simkuring yakin ibu jeung bapak hadir ka ieu tempat itu ulah pikayaan sakapur cek ya kula yakin hadir di tempat-tempatan kabeh pada boga tujuan anu mulia benar teh leres ke tinggali heula ka hareup dulur urang lempengkeun heula itikadna Bapak Ibu sabab teu saeutik jelema berbondong-bondong datang ka pengajian ditanya ngajawab nama rek ngaji ditaros ngajawab nama umi bade ngaos tapi fakta jeung kanyataan ala kadar ngedalkeun panasaran doang hayang nyaho
mana Arjuna teh Betul teh aing di ditu bari make payung turunkeun payungna diganti ku sorban aya ibu-ibu keletuk ngomong teu naon sugan teh Arjuna teh jangkung badak ayo mutu teh sagede leunca aja ibu aing leutik oge nu penting mah hirup bener teh dan leutik oge ari dicocok mah ka badagan bener tante haji saya mau pikiran nanti kemana tuh tinggal di hareup urang lempengkeun heula niatna dulur hiji urang ka dieu teh sejaha yang menangkeun ridho ti Gusti Allah menang rahmat ti Gusti Allah malah mandang hayang menangkeun magfirah ti Gusti Allah dalam ungan syariat mudah-mudahan salengkah saparikola sabobot saigel sapihan near hiji sing jadi kiparan kana dosa perdosaan urang sadayana amin anu kadua dulur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana nu samodel kieu muga-muga diri urang keluarga urang lingkungan masyarakat urang teh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salawasna muga-muga masih aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala amin amin ya robbal alamin kita panitia teh kabeh tisu-tisu aja tapi ayo apa yang satu sorban di luar perhatian Kapura panitia lain giliran ayo mangabejaan ibu bapak jamaah nu dimuliakeun Allah ieu waktu geus penting waktu sudah menunjukkan jam 2 kurang 3 jam kapan kurang 3 jam jadi kulaya ceramah wali-walila kurantaran isuk simkuring masih aya jadwal ceramahna bade singkat padat melekat dan penting kurang mah balik mawa nu manfaat bicara naon geus kana hakaneun pikiran ibu bapak jamaah anu dimuliakeun ku Allah ya kula yakin hadir di tempatan pasti dasar nama cinta kakak jeung nabi cinta kakang jeung dia ini ganti bae atuh aya bahasa kapuka nu alus aya teu enggak aya kapan eta aya mah ieu we saya si Hanas diganti beuki hancur deh makasih tante gantian tisunya aman ya aman digentos sok operator sound system monitor terus dicolokkan kapan jam lagi anda tadi jadi asal cek 1 2 cek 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 jelas tuh genre tuh untuk laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW 1444 Harsetrik 2022M Koma di luhur 2 mengajak generasi muda untuk meneladani sifat Rasulullah SAW yang berakhlakul karimah di dalam bermasyarakat. Koma di luhur 2 di Masjid Al-Satrik Islam hari Sabtu Parlos Acape. Ibu bapak jamaah nu dimuliakeun
cinta sing dede sing nyaah ka para alimil ulama ye pula hayang nanya heula ka orang dia cinta teu ka ulama cinta tah henteu ka ulama nyaah apa henteu ka kiai nyaah apa henteu ka ajengan nyaah naon Pak memang kurang kudu nyaah ka kiai kudu perhatian ka ajengan kudu ikram ka ulama nu jadi marga lantaran sabab sagala rupa pangabutuh urang sok diseretkeun ka kiai bener tante bener tante urang buktikeun tahlilan ka kiai matang puluh anu 7 bulan asurupan bener teh pernah kita di kampung Sirempat tengah penting terbang anu kasurupan lalu kemudian gegedor kaibah preman anu jangkung badan aya talmud aya wa keker umpat nama kai masaha kakiai kasurupan kakiai kamaotan ngagali kubur wah balik kubur emang pak jadi besok ngagali kubur waktu tersitu sok tadi kok kalepasan ya kok diterima ayah ngaji kalepasan balikan deui kasurupan kakiai ngabotong baye kalepasan deh sagala rupa pangabutuh diseretkeun ka kiai ternyata culangkung ka kiai kita ngagali kubur ka kiai kita ngagotong mayit lieur tante saha nu lieur wah bener ngadoja ka aing yo Arjuna teh kumaha ieu teh asa ku teh kaharti ngomongna ongkoh ngabuktikeun cinta ka nabi kudu cinta ka kiai kudu cinta ka ajengan kudu mahabbah ka para asatid emang iraha rasul ngomongna iraha rasul ngomong baheula rasul pernah nyarios Pak nepikeun ka ayeuna diabadikeun ku Imam Bukhari tina Sahih Bukhari diibadahkeun diabadikeun ku Imam Muslim tina Sahih Muslim bahkan dina kitab leutik nu sok dikaji di pasantren Tanqihul Kaulgarana aya di Rasul ngomong emang kumaha Rasul ngomongna yuk kita dengarkan sejenak man akramal ulama faqad akramani cawera mu aing mah aya si kompak aing mah jelema we badag ieu teh jawab Allah cawera di kodelan tingali leungeun beber nyebut Allah dimulai siap siap namun can ngeupel we nyana ulah gua kaeureun siap percobaan 1 2 3 ngeupel eureun ngeupel 2 3 mantul mantap betul balik ada siap cici aing dan hari kalau diganggu man akramal ulama faqad akramani
Bayang baik bawa ke Sukabumi teh. Waman akramallah afama wa kul jannah. Nah ibu jeung bapak kau yang berjanji kau yang mengingkari. Lahan jeung candi kebeulkeun nah make leureut ti heula. Panjang teuing. Pengap itu masa. Ampura mangga aja di panjangan tidak pula karunya ka orang dieu. Bisi aya urang teh boga penyakit asma bin bangek. Muga-muga isukan masih buru-buru pararae penyakitna amin. Dengekeun lah tuh. Geus serius ah eta penting tong penting heureuy ah kembali ke raya. Pertama pempertasan otomatis saya jawab. Ibu-ibu yang panjang cenah ge. Cing. Terus datang. Man akramal ulama man sing saha-saha jalma akrama anu ngamulyakeun aya ahabba tegasna nu mika cinta nu mika deudeuh al ulama ka para alimil ulam faqad akramani maka cek nabi sarwajana ngamulyakeun ka kami wa man akramani faqad akramallah barang siapa yang memuliakanku kata nabi maka sarwajana muliakeun ka Gusti wa man akramallah fama'wahul jannah barang siapa yang memuliakan Allah maka ku Allah akan diberikan fasilitas surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi gampang mencerna napa kieu Bu cek Rasul sing saha jalma anu cinta mahabbah ka ulama maka sarwajeng mahabbah ka sing saha jalma anu mahabbah ka ulama sarwajeng mahabbah ka Kangjeng jelema mahabbah ka ulama maka sarwajeng mahabbah ka Gusti jelema mahabbah ka ulama maka ku Allah bakal dibere surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pertanyaan ti kuring ieu orang kampung Ciserembet. Kampung Sirembat. Hayang tah henteu asup ka surga. Hayang tah henteu asup ka surga. Sing cinta, sing nyaha, sing deudeuh, sing mahabbah ka para alimil ulam. Terus Ini terus kan kau hujan kau hujanan. Ya kita ulah ya terima karunya. Betah kene Ibu. Aku hujan lagi. Ini hujan cuma amal. Lanjut. Yud. Yud. Jadi jelas dulu bukti cinta urang ka Nabi dengan cara membuktikan cinta urang ka para alimil ulama. Emang naon hikmahna urang cinta ka ulama? Apa hikmah daripada cinta urang ka para alimil ulama? Kata kurang sirbat dulur hikmah daripada urang cinta ka ulama maka urang bakal naik ngadengekeun papagahna bakal naik ngadengekeun nasihatna bakal betah hadir di pengajian sabab aya papagah kolot baheula kieu orang Sunda mah kagaran-garan resep ka hiji jelema sanajan ngaco ngomongna daek we ngadengekeunana darsebah tapi
tapi lamun urang hewa ka hiji jelema resep khusus ka kiai hewa ka ajengan maaf boro-boro naik ngadengikeun omonganana sumahona ngarjopkeun fatwa jeung piurukna ningali senarna kita hayang maledo keunda punggung ge hewa bener teu bener tah teu kenapa dah hewa urangna oh berarti pangna urang wajib mahabbah ka ulama pangna urang wajib deuleur ka kiai supaya urang naik ngadengikeun pengajianan apa kiai nu mana nu kudu dihargaan teh naha anu jauh apa nu deukeut teh dulur orang Siremban anu wajib kurang kudu dihargaan pak kiai setempat anu kurang kudu dihargaan wen jauh aya artuna mah da teu kudu dihargaan pak nu deukeut sabab lamun aya kasurupan moal mungkin rupan ka Sukabumi bener tah teu namun aya kasurupan mending keneh ngundang Arjuna apa mending nu deukeut namun aya nu paeh di dieu mending ngundang Arjuna apa mending nu deukeut anu kurang kudu dikumaula nu deukeut anu kurang kudu dihargaan kudu dihargaan jadi kan dengan euy terus kita lanjut kita ini supaya kita fokus sampai ke hati we heulanan ngajinya aing oge handang ieu mah nu kabuni kipas-kipas aja saya jadi terganggu loh dengan suara-suara tetesan air yang kena ke badannya jadi nggak gulung ada gitu suara kurang tak kuping ke bu jelas ke bu oke bisa dilanjut kabut tinggal gedean kalau ibu bapak daripada hulu jangan isi kering sok ayo nama mencari lewat tempat senyaman mungkin sambil kita baca sholawat bareng-bareng setuju? setuju? udah baca sholawat mudah-mudahan hujan sih jadi saksi bahwa bulan cinta Nabi setuju? Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik
Semuanya sholat dulu. Salam ala qawla Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. La ilaha ومن كذب جبره جحيما
رسول قمرية وآن الزمان أن ينجلي عنه الصلاة حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحجر القدسية وأخذت المخاض فولدت صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سلام. Semuanya kita bahagia, kita adakan peringatan Maulid Nabi dengan memperbanyak sholawat. Pada keadaan hujan, mudah-mudahan peringatan Maulid ini diberkatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ada yang ngarang-ngarang. Kita
بإسرائيل إليك مرحبا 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 والشجرة يا حبيبي إنك قبل نفوري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك عندما شهدوا المحامل وتنادوا للرحيم إنهم ودعوا سائر قلت كبريا دليل يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك semua ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya waliyal hasanati ya Rabbi واغفر عني
sallallahu ala ya Rasulullah sallallahu alaihi marhaban sallallahu ala Nanti kita tutup doa kubur urang sadayana. Ieu ngajina teruskeun apa toh? Lanjut. Hujan kene tante. Ibu bapak jangan katakan gagal peringatan Maulid Nabi pada malam hari ini. Saya yakin kayaknya Allah memberikan yang terbaik buat kita. Lamun tadi hujan kencan buku macam Maulid kabeh. Betul? Lamun tadi hujan ku Allah can puguh baca sholawat kabeh. Betul. Semoga hujan ini menjadikan saksi nanti di hari kiamat bahwa kita semua mendapatkan syafaatul uzma daripada baginda Nabi Yuna Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal. Ayeuna teruskeun apa tong ngajina. Dia ngaji sok nepi ka jam sabaraha. Ya cara rapi teh ya. Geus marhabe cap jemer marhab. Geus baca maulid capek tah henteu. Capek tah henteu. Nikmat apa henteu? Nikmat apa henteu? Masih semangat semuanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu bapak saya tadi sudah tegaskan bahwa wayah ngabuktikan cinta urang ka Nabi dengan cinta kita terhadap para alimil ulama. Jika geus jam sakieu mah ulah loba heureuy bae Pak. Urang ngaji lempeng bae Pak. Kenapa kita harus cinta ulama? Supaya orang betah hadir di pangaji. Karena ngaji teh penting Bu. Pak, ngaji penting. Sabab lamun jelema jauh tina pengajian, jauh akan para alim ulama. Di urang baca keterangan bareng-bareng urang kagok ngaji bae ayeuna mah siap? Siap. Dituturkeun kula ngomong Bismillahirrahmanirrahim. Menurut Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami dina kitabna Nasaihul Ibad anu disyarahan ku Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Ieu bahasana falaula bi'ilmi al-ulama'i lasara an-nasu al-bahaimi. Artina lamun jalama hirupna
ti kiai maka kalakuanana kalbaha imik bakal alabatan sato ayo ulah atuh ayo nama ayeuna urang praktek kuring hayang nanya ka urang dieu Ayang. ari orang dieu punten nyahotan teu kana monyet nyahotan teu ari monyet sato apa manusia sato apa manusia berarti orang dia nyaho kana monyet orang dia monyet apa jelema coba pula hayang nanya ari monyet sok dahar tara monyet dahar aing mah teu nanya monyet dahar naon ari monyet dahar tante monyet minum monyet sare monyet sholat monyet ngaji monyet puasa monyet zakat monyet marhaba cing atuh dulur ari urang jelema apa monyet jelema apa monyet ari jelema dahar apa henteu jelema minum jelema sare jelema salat apa henteu jelema ngaji jelema zakat jelema puasa jelema marhaba atuh dulur lamun aya jelema pagaweana hardolin dahar modal jeung ulin giliran di kita salat teu daek ngaji oge teu daek puasa oge teu daek zakat oge teu daek masjid oge teu daek maulid oge teu daek nu kitu teh no bari dalam ka aing atuh ibu kodetna ya seetik tapi kudu ka hati ya ngaji ya ka hati tante serius ya ka hati tante bu coba urang praktek ulah hayang nanya awas ya salah ngajawab bahaya ya Monyet. karena naon geus monyet bahaya ya ulah hayang nanya nanti teh kampung Sirembat lamun di Sirembat aya sosok RT nanti lok sholat berarti RT na Bukan monyet. Ketakut teu. ya Arjuna ngawur teu ngomong ya ngawur tah henteu ngecapruk apa henteu aya dalilna apa eueuh dibaca ku sorangan apa barang-barang RT na hadir tah henteu iukna di belah mana ampun Pak RT ulah kasihu RT dinisbatkeun alabatan monyet lamun RT na ti lo salat jangankan RT rek RW na kah rek lurah na rek bapak-bapak na rek kiai na rek ibu-ibu na kangarangan berani meninggalkan sholatul maktubah sholat tugas dipardukeun ku Allah nu kitu mah pantas dinisbatkeun alabatan jadi bu sorry baik ke hati tante bahaya nanya khusus ke ibu-ibu bu Pak terus terang di Pulau Lembut jadi Sukabumi nanya ibu-ibu bu nggak jawabnya kena jadi orang bangun baradak perutnya ya bu ibu lamun ibu boga salaki pagaweana hardolin dahar modal jeung giliran di kita sholat naon sholat tadi tuh ke masjid hes amat kita sholat ke masjid kirang bara berjamaah masalah batu 27 derajat saeutik oge moal dikurangan kan
Jasi ada ngadadak jadi ustadah iyo. Lain ustadah goblok aing mah ningkatan sholat tadi itu pagawean dengan mancing sama mancing. Kita mancing karena manuk dengan hayang goblok sedikir. Sholat tadi itu karena sholat. Sholat terus isukan gaya kene sholat. Akan naon deui ngaji kali itu rutin tuh jeung ajengan saminggu sakali akan teh hese kana ngaji teh saminggu sakali ngaji makan singetol kali itu ame nyaho kumaha carana salat nu bener kumaha carana wudhu nu bener pembatalanana kumaha pa diajarkeun saminggu sakali makan ku ajengan komo akang ayeuna status sebagai pedagang akan teh kudu nyaho kana bab muamalah cek ajengan oge kan kumaha carana dagang kumaha carana jual beli kumaha carana ijab qabul kumaha carana nginjemkeun duit lain di mah 13 duit dah kudu sia mah kala maksa ka kita nginjem duit ka Mang Emo goblok wah lagi panas ceuli aya dari kudu moal kiai teh tuluy nu model kitu teh sare jeung ibu berarti ibu teh sare aja jeung salaki siapa itu hal anu teh jeung salaki ngan kalakuana alabatan lain mah penting teh sebelas nomor pancai ngaji dibayar besok-besok hujan deui tenang itu dikulunkeun karunya lanjut yuk mual capek mual aslinya gitu oke saya pikir berarti saya tahu berarti dari juga hello utik lanjut mula siap oh dia ya pula ya tapi tak nanya ingin mainan Bidoana heula ti sadayana tena disimpeuring teh Bapak Ibu bade ngalaksanakeun nginum mudah-mudahan sing salamet Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah. terus kun Dan gak ramah orang di malu batakur kecil. Bu, jadi jelas jelema nu jauh jeung kiai, nu anggang jeung ajengan kalakuana teh bakal alabatan. Malah Allah lebih mempertegas di Al-Quran, Pak. Cek Allah kieu. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Ketika manusia hirupna jauh jeung bimbingan para alimil ulama dulu, ternyata kelakuannya bukan hanya akan sebatas seperti binatang, tapi bakal lebih bejat, lebih anarkis, bahkan lebih predator daripada binatang buas. Kajian ulah kajian beres kajian ulah hayang nanya ka urang dieu di kampung kampung Sirembet. Ibu bapak pernah tante ngadengi ayat cucurut nyawa tau dia kana cucurut pernah teu ngadengi urang dieu ayat cucurut bunuh diri gara-gara krisis ekonomi ayat tahu
Tapi pernah teh ibu jeung bapak ngadenge jelema bunuh diri gara-gara krisis ekonomi? Aya tahu? Saeutik apa loba? Leuwih bejat alabatan sato. Eleh ku cucur. Curug memonyong. Pernah tahu teh ibu jeung bapak ngadenge aya anak kotor? Anak hayang. Ngadenge aya anak hayang wani marehan indungna sorangan. Aya tahu? Aya we. Tujuan mengabarkan bahwa di kampus Cirebon aya anak hayam wani monaran indungna sorangan. Aya tahu? Tapi pernah teh ibu jeung bapak ngadenge jelema dikandung selama 9 bulan, disusui selama 2 tahun, tumbuh besar menjadi dewasa. Mereka berani membunuh ibu kandungnya sendiri. Aya tahu? Saeutik apa loba? Lebih bejat alabatan sapo. Eleh ku kotok kita jelema model kita. Mohon maaf Pak, yang dikhawatirkan itu adalah anak-anak kita ketika anggan jeung para alimil ulama. Makanya saya setuju dengan tema ini, mengajak generasi muda untuk meneladani sifat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berakhlakul karimah di dalam bermasyarakat. Dan ingat wahai pemuda, urang moal nyaho kana akhlak Rasul, lamun urang teu wau jeung Rasul, urang moal wau jeung Rasul, lamun teu diwaukeun ku para alimil ulama. Terus itu ya teh capek teh sahan capek kita ayo orang mah capek oke dah ceramah dibayar kudu nanana ieu mah ibu ceramah di dieu los nggak rusak lain terus terangkan di kelabas itu kahiji awak capek, kedua isukan aya jadwal, katilu abdi kudu ngajaga kesehatan. Tahu itulah dipaksa ke kang keukeuh da isukan kuring teh kudu ngaji di guru murid. Abdi besok teh ngaos di putrana Panasa Abah Gunung Buleut Abah Kiai Haji Ahyudin di daerah intinya lah pokoknya mah. Hartina hiji mumpun loba jamaah di dieu leuwih ti 40 jelema emut kana dawuhan Imam Ghazali du'aul arba'ina kadu'ail auliya. Doa jalmi 40 urang seperti doana para wali dina pada bakal dikabul ku Allah. Doa berarti sing sehat Pak, sing soleh, sing istiqomah, beunghar dunya akhirat. Ya Allah ya Robbal. Nu kadua abdi minta doa di sadayana rehna ieu kula keur nyeun pondok Pak, keur nyeun pondok ieu kula nyeun pondok can pernah nyeun proposal teu kasiwer nyeunna lah sok sieun teu nepi kabeh deui. Nu kadua teu masang gendrum di tengah jalan bari make jading. Ya bisi kata jauh lah terkasih warna muanana ya kumaha tuh ngendelkeun doa we jeung kula can pernah ngajak jamaah make sorban ayo dolatullah belum pernah sabab sieun teu marere kunaon atuh abdi hoyong didoakeun pesantren kula Pak boga produk tak ieu produkna naon Ci? Cai. Oh bener gini pinter. Cai merekna Adawa. Naon Ci? Iya produk pesantren abdi Pak. Cuma ini untuk kalangan sendiri, tidak dijual di Alfa, tidak dijual di Indo. Ini dijual untuk kalangan sendiri. Dan ini pun gak saya jual, saya minta ke jamaah seikhlasnya saja. Ibu abdi mawa cai ieu ka dieu. Maruli yuk. Maruli yuk. Ya tamani dibere itu nanti kita tinggalin ngariweukeun saya
Terus main disiksa di dia. Ayana 300 baik. Tinggali doakan Pak. Ieu cai sanes cai mineral. Reka mana heula dengekeun aing hayang dimaafkeun lah euy. Euy coba cenah cetitin. Cicing heula nyarek ka mana atuh. Licik seueur cuma kitu giliran root balik we. Atuh urang hayang balik sarua. Nah, ayo kurang kudu dipaksakan di dia, kurang isukan jadwal isuk-isuk. Akang mah ngeuna isuk-isuk teh bisa istirahat, kurang mah isuk-isuk aktivitas deui, geus duhur aktivitas deui, penting aktivitas teh mata kudu doa. Daos kadon mah teu boga kekuatan nanaon. Mik satri teu boga kekuatan nanaon. Dokter spesialis cek ulah nanaonan gagah keneh doa jamaah maulid. Alhamdulillah. Tapi jangan cai Pak, ya cai mineral, sanes cai mineral. Khasiatna menurut kedokteran biidznillah dengan izin Allah mampu menyembuhkan penyakit jantung, diabetes, rematik, darah tinggi, kelenjar, mah lambung, memperawet muda, mencerdaskan otak, memperlancar pencernaan dan lain sebagainya. Sok ribu, naon di aya naon. Ibu, saya mohon doa dari penjualan air ini saya donasikan sebagian untuk pembangunan pondok pesantren kami. Doakan keadawanan mudah-mudahan sing barokah. Makin luas jaringanana, makin dicintai umat. Amin. Ya Allah ya Robbal. Harayang kabeh caina hayang. Yang kumpula kabeh rek dibagi gratis. Alhamdulillah. Gratis lempangna unggul. Oh berarti mayarnya heueuh. Nah cenah Arjuna make daek jualan Pak nyen pondok daripada mental mending keneh jualan. Cek orang Sunda konsep dagang mah kieu. Wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh wantun galeuh teu wantun ulah leuh wantun galeuh teu wantun. Tah kitu ibu kerasa we galeuh atuh teu wantun ulah geuleuh kakulahnya. Hargana emang sabaraha Arjuna? Saya jual berapa per botol cuma 100.000 rupiah. Mahal apa murah? Mahal apa murah? Pembelian apa murah? Karena sebaik dibawa ke dia dua mungkin. Kalau belian terkenai dari sekali kali kalau kicep balang sak. Enggak benar bercanda. Maknya segede kieu 100.000 pohon. Saya jual minta ridhonya, minta karena Allahnya. Per botol saya minta mahar cuma 10.000 rupiah. Niatkan wakaf karena Allah untuk pembangunan pondok pesantren kami. Mudah-mudahan sing barokahkeun ku Allah, sing dibalas ku Allah kalayan balasan berlipat-lipat ganda. Amin. Ya Allah ya Robbal. Ya Allah ya Robbal. Caina ika aya di ditu mareuliu. Niatkan karena Allah. Saya doakan mudah-mudahan sing baleunghar. Amin. Sajajan kumpulan ditutup, yuk urang ngomong heula bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Kirang kompak Babu. Bismillahirrahmanirrahim. Suksesna maulid. Urang kompak ngomong bareng kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Suksesna maulid. Lain kuloba jamaah, lain ku halodo, lain kuloba berkat, lain ku ngundang ku balik jauh, lain kuloba jamaah di mana-mana. Tapi suksesna muludan, balik muludan, makin bertambah, rasa sieun kurang ku Allah, makin mampu meningkatkan kualitas ibadah kurang ke Allah. Kaitan muludan sukses Pak.
Jadi ulah aduh gagal dan teh hujan leungit kan ganjaranna ada leungit para maulidna. Alhamdulillah maulid teh sukses ya Allah kumaha kitu bisa marhaba muga-muga we sih jadi kiparat dosa amin ya Allah ya Rabbal pula masa kieu bae di alam cekap Bapak Ibunya kirang sinar langkungan nuhunkeun dihapunten leresna harga mimpi Robi sing jadi ilmu manfaat lepatna eta samata-mata kabodohan kakirangan kahilapan isim kuring mugi agung pangapunten. Ibu dan Bapak yang ingin mendistribusikan sebagian hartanya membeli air adawa untuk pembangunan pondok pesantren kami ternyata setelnya ada di sana silahkan beli niatkan karena Allah. Sebelumnya saya haturkan jazakallah jazakumullah ahsanal jaza, semoga Allah balas dengan balasan yang berlipat-lipat ganda amin ya Allah ya Rabbal Allahu yaqdi bihi bati wa fira li walana fi darajatil akhirah uzma sofa da'ma kana salamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh.